Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, nami abdi Ropa Lukianto ti kelas 8 I anu bade macakeun sajak anu judulna Dua. Dua. Haturan Pa Otto Iskandar Dinata. Karya Apip Mustofa. Jungjunan panangkeupkeun eta nyawa anu indit taya nu nanya. Taya tampakna di dunya. Angin pamusikkeun sapangesi buana. Yen aya sinatria anu perlaya di wewengkon langit Sunda. Bulan baturan eta nyawa nu ditundung di tempat baktina, taya nu daek ngajungjung. He panon poe, geura awurkeun panas nu ngaduruk sagala. Sangkan ieu dada sakumna nyawa Sunda nyaho boga pahlawan digjaya. Dikutip tina Sarangenge, Jakarta 1889. Sakitu kapihatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.